Beak deui. Ah. Lain ku Nani ngahieum. Duh. Saha nu ngomongkeun aing yeuh? Haram dong nu ngomongkeun aing yeuh. Anggun tak wae mana. Ulah. Cek tuh kumaha sama kitu bae geus. Di ditu motor yang di wetan. Ih, aing. Woi. Dia ngomongkeun aing nya. Iya ya aing hieung yo. Ngomongkeun naon sih, Ril? Asal bae. Mana buktina? Dia mah seluduh bae jing. Balik aing mah. Bodoh. Lah, ada nyon ngomongkeun aing balik bae. Bener nya, Pik? Dia ngomongkeun aing nya. Atuh pugu-pugu ceuli aing ngahieung. Dia nya ngomongkeun aing. Atuh teu nyaho. Eta buktina si bae meureun cengean. Atuh eta buktina si Onin balik gitu kabur. Oh, bener nya. Simulasi neraka. Ah, Nin, lalu budak kunaon eta ribut-ribut? Heuh, kunaon eta samperannya? Iya, mau pulang ya. Ceuli aing ngahieung nya. Jelas ih. Woi. Eh, Ninda Caca. Kaget. Aya naon ieu halieu amat? Hojing, dong mengkerah bae dararia. Ya, teu nyaho teh nuduh sia naon teu jelas. Aing ngahieung. Gini sayang, honey body sweetie. Stop it dah ngomongkeun aing, ceuli aing ngahieung. Aing di bae nu beunang mah. Kumaha aing dia? Ih, jelas Gandeng, gandeng, amat. gandeng, gandeng. Ih, nuduh bae. Fitnah sia. Fitnah naon? Geus jelas-jelas dia tadi ngomongkeun aing. Jeung si Onyon kan tadi dua, manehna kabur ka ditu. Asal wae sia teh. Geus geus ulah kerah bae, kan bisa diselesaikan dengan baik-baik. Heuh nya, emang Mang Ariel udah ngomong ke naon sampai marah gitu. Ih, tadi aing ceuli aing ngahieung. Maesa ih. Atuh Mang, belum tentu ngahieung gak diomongkeun. Teu jelas sih sia mah teu jelas. Saha ge nu ngomongkeun aing? Atuh Mang kan yang bukti heula ieu. Dari ya meureun. Ari cekolot baheula mah mun ceuli ngahieung teh aing nu ngomongkeun. Pede amat dia, Ril. Mitos nu kitu mah. Jelas ya. Fakta eta mah, lain mitos. Heuh, nu kitu mah mitos, Mang. Kumaha kumaha nih? Nu kitu mah mitos, Mang. Oh, mitosnya. Tadi kunaon ge? Nok congean eta mah. Lain nanya ke dia aing mah pek. Kunaon gitu nin? Sekarang gandeng pindah ayo parana sih coba eh aing rieng dararia banget. Tah, aku tah. Laju kunaon ge ceuli aing ngahieung bae. Menurut buku yang Ninda baca mah, tai ceulina numpuk eta. Tuh kan. Nok congean tah ceulina. Dia nyambung bae. Laju kumaha ge cantik. Jadi udara anu asup hese kaluarna mah. Timbullah suara dengung. Oh, kitunya cantik. Berarti mun ceuli ngahieung lain anu ngomongkeun. Lain Mang. Makanya Mang ulah percayakeun kana mitos. Tong poho eta ceulina dikorek. Oke. Balik. Nemu naon? Eueuh, tetap. Dari ya meureun. Eh, salah, salah. Eta mah. Guys ya. Ibarat. Real, coba aja real biasa.